Kalaban ucap alhamdulillah wa syukurlah kehadrat ilahi rabbi. Jadi nayadinkan urang sahara tiasa diminkirin deui kalawan malak kasalmetan serta dijauh syukur kadat angin. Semoga Gusti Nu Maha Suci kana sagala amal perbuatan urang sahara ditampi kalawan karidhoanna serta dibales kalawan pembalasan leuwih sampurna tibatan amal perbuatan urang sahara anu balutarna husnul khatimah. Para saudara kaum muslimin, samana ruskin anu geus ditulis tadi perlu disimkuring membacakan satu sajarah. Nyata sajarah hiji kedua lalaki anu menang warisan masing-masing kurang lebih 4 juta dina zaman baheula 4 juta dinar. Di antaranya nyata dua lalaki mengarana Petrus jeung Yahuda. Petrus hiji anak anu Islam, Yahuda hiji anak anu kufur. Di antara dua anak tadi, Petrus jeung Yahuda bertentangan atau berlainan pendapatna jeung cara ngagunakeun harta banda warisanana. Yahuda sebagai jama anu kufur anu menang warisan 4 juta dinar tuluy maena nyadiakeun pangeulana meuli tempat-tempat anu atau tanah serta direka anu saalus-alusna rekaan anu kurang leuwih nyin imah jeung tempatna pakarangan hampir beak 1 juta dinar. Sangatna min imah beak 1 juta dinar tuluy ayeuna perhiasan rumah tangga beak kurang leuwih aya tage 1 juta dinar. Sangatna pangeusi rumah tangga beak 1 juta dinar mulai di mainana pamajikan ujang layang jeung saumumna hampir 1 juta dinar. Tadi antarana anu 4 juta dinar tadi kabeh dipakai meuli kekayaan pikeun hirupna di alam dunia. Sehingga hirupna sangat mewah dan sangat berharga di jero pandangan dirina. Tapi kita terus hiji jelema anu Islam sanggeus ngadenge nu jadi lancitna nyin imah jeung meuli tempat berjuta-juta dolar dinar. Tak ieu masih lancitna teh lewas ka masjid. Gusti abdi ayeuna bade meser ka Gusti gedong jeung tempat pakarangan 1 juta dinar. Sangatna unjukan kaluar di masjid tuluy nyulukan fakir miskin. Dibagikeun eta duit 1 juta dinar. Ngadenge deui silanceutna Yahuda meuli kakayaan di urang modenan pakara tanah-tanah kurang leuwih 1 juta dinar. Mayana asup ka masjid tuluy unjukan deui ka pangeran Gusti abdi meser kakayaan pikeun engke di akhirat ka Gusti ku ieu duit 1 juta dinar. Kaluar di masjid tuluy eta si duit dibagikeun deui ka fakir miskin. Silanceutna Yahuda ngadenge deui meuli perhiasan di rumah tangga rupa-rupa perkara beak 1 juta dinar. Kita terus unjukan deui ka pangeran di masjid Gusti abdi bade meser pangeusi rumah tangga alat-alat rumah tangga jeung sagemeungna ku ieu duit 1 juta dinar. Kaluar di masjid bagikeun ka fakir miskin. Taneukeun ka jumlahna beak. Nya nu pameakanana manehna pake meuli widadari itu kawin jeung bujang lanyang jeung perhiasan katut kermayana jeung pamajikanna beak 1 juta dinar. Tamahna indit abdi Gusti meser ka Gusti pikeun pamajikan abdi katut sagala alat pamajikan jeung abdi ku ieu duit 1 juta dinar. Tah mah sikot terus teh beak harta bandana 4 juta. Barang mayana mah si Yahuda tetap menjadi seorang kaya. Dina sawaktu malum jelema nu jadi lancitna tadi ngarasa kekurangan.
Adina tadi kau terus ngerasa kekurangan, dina soal sandang tangan. Susuganan rek datang ke lancip minta tulung, dina kenyumpunan kekurangan tadi. Daripada dibere kueta lancip kalah ngomong, tah mana maneh teh. Ulah gitu, kurusia kami turutan. Mana imah alus, pekarangan teratur, pepelakan teratur, atau pertanian di belakangnya teratur, bujang lanyangnya teratur. Komo kami ingkema di akhirat lebih alus di pangeran dibere lebih tibatan kieu. Secakannya di alamnya sakil kami kekayaan teh. Ai maneh mah ayeuna komo ke di akhirat tu pangeran mau dibere naon-naon. Kusabana duit dihamur-hamur teu karuhan. Secakan ayeuna dunya maneh nu sakitu susah payah nah. Tibatan dibere kalah diboleh nu samacam tadi. Buka meureun ngarasa ngeri hatena atau tengeuna hatena eta ki kotrus nu teu lila Gusti Nu Maha Suci kalaban sacara mendadak ngadatangkeun hiji gelap anu gedena luar biasa. Tuluy eta tempat di mana jeung kebon-kebona kakarangan pangan Yahoda teh dibentar ku gelap nu dibarengan ku seuneu luar biasa. Sehingga kebona jeung rumah tangga kabeh hancur lebur garing tanpa karana. Sehingga mahena boga omongan henteu boga sangka yen balukar kuring teh baris kieu. Nu sakitu bieuna sangaja sasadiaan keur manjangkeun umur rek bebetah nu saluas-luasna tapi ayeuna nepi ka hancur lebur seperti hiji runtah anu garing digesek. Ti Yahuda ngarasana langsa jeung prihatin tapi Kipotus tetap tenang jeung menang kurnia ti pangeran nu akhirna ya saab kabeh geus dibeurekeun ka pangeran balikna tetap baris menang rahmat kurnia ka pangeran ti pangeran ti Yahuda tetap baris jelema nu sangsara ti lahir keneh nepi ka batin. Tabatur mah dina kaluasan iman bener-bener tawakal karena janji pangeran teh bangsa kitu. Ludeng pening sakuma dijanjikeun ku dawuhan Allah, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rusulihi tsumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Pastina nu disebutkeun jalma iman ka Allah jeung ku Rasulna. Nyata jalma-jalma nu iman ka Allah jeung ka Rasulna nu saeutik oge dina hatena teu aya roeb, teu aya mangmang, teu aya asa-asa. Tapi gemleng bulet kapercayana seperti satu benteng atau satu beton anu membaca. Sehingga kuatna iman anu bebas tina rasa ragu-ragu, rasa asa-asa, sehingga memberanikan diri deh. Jahadu biambalihim, wani ngurbankeun harta bandana, wa ampusihim, salahan diarabanana oge jiwana pribadi, fisabilillah ikeun ngaluhurkeun agama Allah. Ulaika humus shadiqun, nu kitu nu kajumlahkeun jalma iman anu bener. Kusabab eta supaya urang masing-masing kaum muslimin anu geus minang kuring ditelakeun sangajan kuring sorangan oge encan bisa nu sabenerna mah tanda yen urang ngabogaan iman anu tauhid urang kudu bisa ngabuahkeun tina iman anu tauhid tadi nyaeta tawakal eta nu paling handap tamratul imanu tauhid at-tawakkul ilallah. Buahna tanda yang jalma nu beriman ka Allah jeung ka Rasulna bisa ngabuahkeun dina hatena sifat tawakal. Nyata tawakal teh saeutik oge teu aya kamangmangan pikeun ngabenerkeun naon nu geus dijanjikeun ku Allah ka jalma nu iman jeung naon nu diancamkeun ku Gusti Allah ka sakabeh jalma anu doraka atawa anu kufur. Nu geus minang ku diri kuring ditolakeun ka alam yang sahara ayat dawuhan Allah wa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu bil yusra.
sakabeh jalma-jalma nu geus ngabaranikeun dirina ngaluarkeun harta atau tenaga atau pikiran atau waktu pikeun ngaluhurkeun agama Allah serta didasarkeun kana wattaqo turut parentah Allah niru contoh Nabi wasaddaqa bil husna jeung ngabenerkeun naon anu dijanjikeun ku pangeran geus bener aya sifat tasdiqul qalbi mangka pasanu yasihu li yusra eta si jelema sailana baris meunang kagampangan baris meunang kasalsean anu sagampang-gampangna jeung sasasena kulun muyassarun lamun jelema baris jadi ahli surga jelema anu meunang hidayat ngarasa gampang jeung enteng teh di mana migawe ti sawargaeun bungahna nikmat teh di dinya pirhatina di mana geus nincak kana doraka jeung poho kitu deui sakabeh ahli sikowa ahli cilaka wegah jeung hoream hararese teh di mana ngajalankeun parentah jeung ngajauhan larangan dianggapna wegah hoream kacida loyok jeung puruna di mana nu cocok jeung nafsu katut syahwatna eta teh tanah kabeh ge baris jadi ahli sawarga ahli neraka nu sakumaha dawuhkeun ku pangeran wallahi qaddara fahada mun jelema geus meunang papastian baris cilaka resep benjing betahna teh dina doraka lamun jelema geus meunang papastian dina bahagia dina bagja di pandangan Allah mangka resep jeung betahna ngaluarkeun tenaga atau harta pikeun ngaluhurkeun agama Allah supaya urang sarea tina akibat pangajaran pendidikan iman anu tauhid bisa ngawujudkeun sifat tawakal urang bisa mendirikeun al kalimatut thayyibatu kasawaratin thayyibah asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti kullaha kullahin kalimah thayyibah nyata kalimah la ilaha illallah nu diibaratkeun hiji tangka kai anu gede serta luhur anu kacida mungpei buahna setiap saat bisa dihakan ku urang eta buah serta manfaat jeung berguna lahir jeung batin disebutkeun buah nyata tawakal lamun urang geus ngabogaan tawakal nu geus mineng ku kuring terangkeun wasa gina bikasratil irdi walakinna gina nafsi nu disebutkeun jalma beunghar lain beunghar ku kakayaan tapi jelema di mana geus diajar sugih ati ku Gusti teuning ludeng taya kakeueung ilang bingbang jeung hariwang leungit ingis jeung bisi da kuring mah geus boga pangeran anu sugih mukti taya tanding nu gagah perkosa teh aya hingga anu sacidul metu nu sakecap nyata di mana wae ngabarengan kanu jadi abdina jeung naon kaperluan abdina ku anjeunna geus disadiakeun di mana wae aya ku ngabogaan pendirian nu sarupa kieu mangka jelema iman anu geus ngabogaan sifat tawakal bebas rasa takut bebas rasa bimbang bebas rasa hariwang tetap tenang sabab geus ngarasa dibarengan ku kawujudan dat rasa kami sayun tanu perlu ditempuh ku sarea teh eta jeung ku kuring nu anyar-anyar babalapa kemis ka tukang geus diperingetkeun ka para saderek jeung ka diri kuring pribadi ayeuna urang sarea hayang pahade-hade pake hayang paloba-loba duit hayang paalus-alus imah hayang paluhur pangkat sabab boga keyakinan bahwa letaknya kemuliaan disitulah lamun kekayaan sudah banyak papakean geus sade emas berlian geus bertumpuk pangkat geus tinggi dirinya kemuliaan sudah tercapai cek pandangan manusia eta teh kabeh ge salah keur pandangan urang jalma nu mukmin kemuliaan bukan di atas tumpukan benda yang banyak kemuliaan dan ketinggian bukan di atas pangkat yang tinggi katengtreman lain di atas jumlah segala keadaan makhluk tapi urang sing yakin kalawan pasti kalawan teu bisa ditawar deui walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin kemuliaan adalah pada Tuhan kemuliaan adalah pada Nabi kemuliaan adalah pada jalma-jalma nu pada iman
tanu kudu kurang dicari ditempuh sabeak dengkak ku sagala tanaga pikiran atau harta pikeun mencari kamuliaan Tuhan, pikeun mencari kamuliaan Rasul, pikeun mencari kamuliaan jalma-jalma mukmin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Maneh ulah rek ngarasa rendah, maneh ulah rek ngarasa pirhatin. Ku sabab naon bae oge, lamun nya maraneh kabeh jadi jalma iman, maraneh pisan nupang mulyana di jero pandangan Allah. Ku sabab sakitu, sagala perkiraan anu kajumlahkeun gururun nafsi, tipuan nafsu, gururu setan, tipuan setan, gururu dunya, tipuan dunya, gururu syahwat, tipuan syahwatul bahimah, yen kasenangan, kamuliaan, kahormatan adalah di dalam kadunyaan lain. Tapi orang mengabukan pendapat kamuliaan, kaluhuran, ketenangan adalah di dalam tangan Tuhan. Saha jelema anu bisa ngarekeutkeun diri ka pangeran eta jalma anu pangmulyan. Tanda kamuliaan. Para saderek, lamun hiji jalma kaya raya malah disebutna miliuner karena loba duitna, bisa dijugjug tinu jauh, bisa diterang tinu anggang, sapanjang duitna loba jeung sapanjang si jelemana aya. Tapi lamun duitna geus eueuh, jelemana geus musnah, teu aya jelema nu ngajugjug sapotong oge. Boro-boro deungeun-deungeun, anak pribadi geus teu hayang neang kamu jadi inung bapana. Karena sudah hilang harta bandana, karena geus hilang batangna di muka bumi ieu. Tapi urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanajan ayeuna geus ribuan tahun Kangjeng Nabi geus teu aya di kieuna dina alam fana, tapi urang tetap masih ngabogaan satu hate kacintaan, hayang diaku umat Nabi Muhammad, hayang menjadi seorang mukmin. Karena naon para saudara, urang lain tertarik karena kekayaan, urang lain tertarik karena kapangkatan kadunyaan, tapi karena tertarik karena jiwa luhurna junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga urang kadang-kadang lamun urang keur mantep bener ngucapkeun dua kalimat syahadat, ngarasa bimbang jeung hariwang, lamun boga diri teu ka aku sebagai abdi Allah jeung teu ka aku sebagai umat Nabi Muhammad. Sebab tidak ada nu paling tuna jeung nu paling cilaka lamun jelema geus teu ka aku ku Allah, geus teu ka aku ku umat Nabi Muhammad. Bahwa terang kemuliaan itu bukan di atas tumpukan benda yang banyak, bukan di atas pangkat dunia yang tinggi, tapi kemuliaan itu adalah di dalam kebesaran jiwa iman anu tauhid, di atas kebesaran jiwa tawakal. Sanajan terlihat di dalam pandangan lahirna sangat renah, malah teu boga kakayaan naon-naon, malah komo lamun tukang ahli tarekat anu make tarekat qadiriyah sakitu geus di mana ayana eta si Abdul Qadir Jalani, tapi teu boleh diceluk disamat kunaon eta teh, lain nyeluk duitna, lain nyeluk kakayaanana, lain nyeluk kapangkatan kadunyaan, tapi nyeluk kana katinggian martabatna, cumeluk karena kaluluran martabatna. Sehingga Sayyidina Abdul Qadir Jalani menjadi kutubur Rabban, menjadi pacuh dunia, menjadi pasuk dunia, karena kaluhuran iman anu tauhid. Para saderek kaum muslimin, nu perluna kukuring diterangkeun ieu supaya saya pada uninga sabenerna dina kemis ieu teh kuring geus teu ngarep kana ngomong panjang-panjang berhubung jeung fisik atau jasmanina henteu mampu atau kurang kuat jeung kurang sehat. Malah anu teu kamungkin kieu. Sanggeusna dihisab
hirup kuring timiti balik nepi ka kiwari encan kapanggih hiji kahadean jeung kaalusan anu pantes dibake bakti ka pangeran. Sainga kuring boga anggapan disiksana jelema-jelema anu sajana bermacam-macam karuwetan dipandang ku di kuring sabab ku kagedean dosa kuring sorangan. Lamun kuring hiji jalma nu dibebaskeun tina dosa tangtu kuring dina alam syariatna bais bisa ngajamin karena keselamatan babaturan pada khususnya umumnya rakyat Indonesia. Tapi sabab diri kuring sorangan bener-bener pinuh rupa-rupa kesalahan, rupa-rupa dosa bunuh karasa atau henteu. Tapi lamun ditaliti kubak ke jalan hisab memang tidak ada 1 menit anu bener saimbangan hirup nikmat nu dipacikeun jeung Allah nu saimbangan jeung amal perbuatan kuring sabagi syukuran ka pangeran. Tan nepi kaboga pikiran kieu tibatan babaturan jeung umumna masyarakat disiksa ku pangeran akibat tina dosa kuring sorangan. Lebih baik kuring ngunurkeun hirup di masyarakat umum keun sira disiksa we kuring pribadi tibatan batur kudu carilaka. Lain sanggup karena nanangan siksa jeung bebendu pangeran anu baris datang ngan bakating ulah 2 kali dosa. Hiji dosa sabab diri kuring pribadi, 2 sabab ngadosakeun ka batur atawa nyusahkeun ka batur. Tah nepi ka pikiran teh. Tapi ieu ge duka jadi duka henteu. Ngan keur nenda ka pangeran di mana letak kuring hirup ayeuna. Nah terus memberikan penerangan samacam ieu atau kuring memberhentikeun diri. Lamun bae Gusti Nu Maha Suci masihan kudrat iradatna ka diri kuring kudu ngeureunkeun pangajaran kemis tangtu eureun atawa ninggalkeun pangajaran kemis tadi diserahkeun ka para saderek sugan ayeuna berganti pitulung lebih cepet datangna karena dibere pangajaran ti para saderek tadi tibatan ti diri kuring anu sakumaha diterangkeun dieu dina Al-Hikam ru'usul khalaik. Sedang kuring ayeuna dipandang ku para saderek dina para khususna sabagi hiji kokolot anu mere tuntunan jeung ajaran. Padahal sabenerna encan patut diri kuring menjadi satu pamimpin, encan patut menjadi satu kokolot anu encan bisa pantas memberikan satu contoh teladan yang baik maupun di rumah tangga, keluarga dan masyarakat pada umumnya. Jadi hirup diri kuring pribadi keur aya di jero kabimbangan. Nah Yusuf tau diri isuk pageto teh rek disiksa nu leuwih gede ataukah arek dihampura. Nah arek ditutupan ku pangampura Allah karena kasampurnaan karidona atau Rahman Rahimna atau disiksa. Lamun Gusti Nu Maha Suci terjadi ka diri kuring nyiksa kunaon da hukuman kuring tumampi atau tumarima muarek ngabantah dabongan dosa kuring pribadi. Amal perbuatan diri kuring pribadi. Tapi segala perdosaan tadi nu dilakukan ku diri kuring pribadi tadi bener-bener lain teu mengakui atas keakbaran dan keagungan Tuhan, lain teu mengakui atas kebenaran agama ngan bakat ning katida apesna iman, apesna keyakinan, apesna katawakalan, sehingga ente bisa ngalaksanakeun parentah anjeunna nu sabenerna kalawan nurut contoh nurut
contoh junjunan urang saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takusab eta para saderek supaya para saderek nurutkeun tinjauan kuring pribadi, mau tidak mau, lain dia di Indonesia bahkan di seluruh dunia akan mengalami 3 atau 4 perkara yang tidak bisa dipungkiri lagi. Mungkin di dunia ini baris datang tapran luar biasa, mungkin datang ketiga nu leuwih gede, mungkin peperangan saudara, mungkin penyakit hebat, nu ieu kabeh akibat tina dosa. Para saderek kaum muslimin jeung kaum muslimat, supaya jadi perhatian kalawan sungguh-sungguh anu sabaraha kemis katukan kukuring geus ditetelakeun yen urang ayeuna keur mengalami kabeneran dawuhan Allah, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sakabeh poe atawa zaman baris muter, lain bae poe jeung zamanna, tapi eusi-eusi zaman, eusi-eusi waktu oge baris berputeran. Tapi baris timu satu zaman anu berputeran nu encan pernah ku pangeran diputerkeun dina alam nu geus kaliwat. Biasana dina perputaran zaman atau waktu urang tiba heula mengalami zaman tahun, zaman poe anu terikat eta zaman ku ngaran-ngaran poe seperti Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumaah, Sabtu, Ahad deui. Terus berputar tidak lebih daripada 7 hari. Bulan oge berputar tidak lebih daripada 12 bulan. Syawal, Hapit, Rayagung, Muharram, Safar, Mulud, Cilih Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Rawah, Puasa, Papangih, jeung Sawadi. Terus berputar. Eta dina zaman atau waktu nu terikat. Kitu deui kajadian-kajadianan. Hampir persamaan berputaran. Malah baheula bisa diperhitungkeun. Lamun ku bulan Masehi, lamun ti bulan September, Oktober, November, Desember, eta teh mulai bulan hujan. Januari, Februari hujan lalantangan, timiti September, Oktober, November, Desember keur mujina gede hujan eueuh-eueuhan. Januari, Februari hujan lalantangan. Maret lalantangan keneh. Juni, Mei, Juni, Juli, Agustus, eta memang bulan ketiga. Tapi ayeuna keadaan itu terbalik. Hujan rongkah dina masa muntrang mentring. Anu mistina ayeuna teh urang kudu mengalami katiga anu luar biasa. Tapi hujan encan berhenti sampai ini saat. Tapi mungkin terbalik 100 derajat dina masa hujan cek perhitungan biasa sunnah Allah kudu hiji jadi ketiga. Tahu teh dina sunnah Allah, sunnatullahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnah Allah nu geus kaliwat kahareut ge nya kitu deui. Seperti nu geus kaliwat tadi. Tadina mangsa ayeuna anu termasuk sunnah Allah
atau adat nu dilakukan ku Gusti Nu Maha Suci sabahagianana hampir persamaan urang ayeuna di mana urang dahar sok ngarasa sedih jeung jagjag eta teh unggal poe bertahun-tahun kitu eta adat ngaranna tapi sawaktu-waktu mah minum urang ngaranna pan dahar terus minum terus tapi betul eueuh kasegehan oke minum terus kayak kawargan lagi termasuk adat kan tapi adat nu kajumlahkeun adat luar biasa sabina adat nu biasa setiap dahar kudu seueuh jeung jagjag tapi dahar eueuh seueuhna jeung awak tetap lesu eta ge termasuk adat kan saya nama mungkin adat ieu nu baris ku Allah dilakukeun teh hujan dina mangsa muntrang mentring jeung muntrang mentring dina mangsa hujan kusab ayeuna hujan dina mangsa muntrang mentring katiga jeung kudu katiga dina mangsa hiji isina oge akan berlainan kusab isina akan berlainan sakurang-kurangna akan mengakibatkan satu hal-hal yang tidak bisa diharapkan di antaranya ya mungkin diurang bahkan di seluruh dunia akan ada kekurangan-kekurangan tina soal pangan soal dahar itu memang saya keneh geus jadi perhitungan ahli-ahli ekonomi apalagi ku timur pesatna majuna warga-warga manusia di dunia ini samakin tambah loba sedang pertanian jeung hasil-hasil bumi sangat mengurangi mah mengurangi ditambah deui dengan hebat jeung dahsyatna hama-hama timur hama-hama tadi hampir kaya hidup ubar atau obat nu bisa melayani kepada hama tadi sehingga akibatna pertanian baris narasat jauh daripada perhitungan jeung perkiraan manusia sanajan make pupuk jeung cara jalan kumaha geus teu bisa tahan deui sabab berlainan antara kehendak manusia dengan kehendak Tuhan. Karena berlainan kehendak Allah jeung kehendak Tuhan maka akibatna oge akan berlainan oge. Nu jelema hayang seduhnya tu cek alam sing karurang teh. Cek jelema hayang kaya raya cek aing mesing mararat. Cek jelema hayang salage sing daroring. Cek jelema hayang hariluk cek aing sing taraeh. Ngaburung terjadi sabda Allah daripada sabda manusia. Daya deui ditambahin pikeun urang ngarek nyokot hiji. Kumaha wae pangaresa Allah. Kajadianana rek ditarima asal urang menta ka anjeunna hiji. Hayang dina jalan nu dipilido ku anjeunna lahir ka batin. Bade dipayahan mangga, bade dihirupan mangga, bade disuburkeun mangga, bade dimararatkeun mangga asa dina karidho Allah. Jeung urang cicing dina sidqul ubudiyah fi huquqir rububiyah. Benerna ibadah kalawan cocok dengan hak-hak kapangeranan. Teu mengurangan jeung melebihi daripada itu. Kusabab eta para saderek dina masa urang ayeuna anu baris datang nu baris ka alaman supaya urang masing-masing bener-bener bisa ngamunajatkeun diri ka pangeran, bisa menghadapkeun diri ka pangeran dina setiap saat jeung mihape ka saharea supaya urang bener-bener jadi jelema nu rumasa dina salah. Waspada kana kasalahan diri kita sendiri. Sebab termasuk sabahagian daripada tanda jelema anu baris menang hidayat. Nu tadi geus diterangkeun. 3 ciri jelema anu baris menang pangampura pangeran. Kaiji, jelema anu paham ngarti kana agama Allah. Kadua, jalma anu tapa tina dunya. Nu dihatian tapa tina dunya lain teu usaha, lain teu dagang, lain teu tani,
Ieu hartian zuhud. Tinggalkeun barang anu haram sajan siga untung. Cokot barang anu halal sajan ngan saeutik. Syukur lamun kapanggih nya halal nya loba. Eta tanda. Sajan urang ngarti kana agama, tapi urang encan jahadahu fid dunya. Encan tapa tina dunya, ninggalkeun barang anu riba, ninggalkeun barang anu haram, nyokot barang anu halal, tetap segala pengertian agama tadi moal bisa mempan bener cek hitungan syariatna, sebab tidak berbeda seperti urang melak hiji kacang dina luhur batu anu tuas. Moal jadi-jadi. Sabab akibat darah urang, getih urang anu jadi pergolakan dina jantung urang kabeh akibat tina barang anu haram. Tiap-tiap barang anu haram kabeh baris menolak karena segala jalan kabeneran. Anu madak ayeuna saharea sabisa-bisa. Sabisa-bisa urang kudu tapa tina dunya. Ini diartian tapa tina dunya, lain teu usaha, lain teu dagang, lain teu tani. Pek tarani, pek taragan. Tapi menta, sakira barang nu dipandang riba cek agama. Sakira barang nu dipandang haram cek agama. Ku jalan kumaha wae, tetep prek dijauhkeun. Sanajan kadeuna untung anu berlipat. Setiap barang anu halal, sajan kadeuna ngan saeutik, tetep eta nu urang kudu dicokot. Insyaallah pepelakan urang tadi baris jadi dina hati urang, dina ardiyatul insaniyah, dina bumi kamanusiaan, rek melak siki kalimah la ilaha illallah. Mabulung teh jadi tangka kaya anu gede, anu nimulkeun buah nu saloba-loban. Sanajan dina permulaanna merasa kurang ngarenah, merasa terjepit, tapi akhirnya akan membawa kemenangan. Fa inna ma'al usri yusra. Samemehna papangih jeung karutan, samemehna papangih jeung kahasian, tapi akhirnya baris papangih jeung kagampangan. Urang ulah terjeremus ayeuna. Kusab loba oge di antara para ulama nu ngahalalkeun kana renten-renten. Beran make dalil. Sabab ieu mah teu make ada apa modo apatan. Henteu make renten anu tikal menikal, hanya sekadar mengambil untung beberapa persen saja. Itu juga untuk kepentingan masyarakat cari tanah. Walaupun sapeser dibelah 1000, riba tetap akan menjadi riba, tidak bisa ditolak dengan sungutnya ulama yang begitu jahat. Ayeuna geus menyebar luas, terutama dikeluarkan dengan ulama-ulama persatuan Islam yang disengaja digemor-gemorkan. Itu sebagai tipu muslihatna ulama usuh, sebagai tipu muslihatna setan. Memang setan lebih betah dina perkara haram daripada perkara halal. Tapi urang sebagai kaum muslimin nyurek ngabenerkeun diri dina agama, tidak akan memilih barang riba, apalagi sedikit, walaupun sebanyak mungkin merebut hak waris orang lain, mengakai jalan tipu muslihat, mencampurkan barang yang batal dengan barang yang hak, atau mengelirukan orang, meminahkan paham dalil karena dengan sogokan uang. Tahunya itu memang barang riba. Riba itu tidak terlepas daripada 72 macam barang jalan yang akan bawakan riba pada kita sekalian. Maka urang ayeuna supaya bener-bener jahadahu fid dunya. Nu diartian sekali deui jahadahu fid dunya, lain ninggalkeun dagang, lain ninggalkeun tani, lain ninggalkeun buburu, tapi urang selalu meninggalkan barang yang haram, mengambil barang yang halal, walaupun ngan saya itu. Jadi sanajan loba barang riba moal berkah, barang riba moal manfaat maupun lahir atau batin. Sabjangki pangaran yamullahu riba wa yurbis sadaqah, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqah. Barang riba moal aya berkah, sajan loba moal aya kecukupan, sajan loba moal aya kamahian, sajan loba moal aya keberkahan. Tetapi barang anu halal sajan ngan saeutik baris membawa kepada tiis hate, baris mawa kana kamahian,
bari hidup bisa ngalaksanakeun perintah-perintah Allah. Nu matak ayeuna sadere. Lain teu loba kakayaan, lain teu loba duit. Duit memang loba. Tanah loba, kerajaan urang teu boga puluhan ribu, teu boga jutaan. Tapi mencari 100, 200, 10, 20 masih gampang. Tapi kagampangan tadi, uang 100, 200 sampai 1000, 1, 2, terjadi kamahian kadi urang, malah bertambah aus akibat tina riba tadi. Sebahagian daripada riba, kurang nakanyaan, kurang nakawelas manusia ke manusia. Memang ayat samimpin merajalela. Tak kurang nakawelas jelema ka jelema, kurang nakanyaan jelema ka jelema, akibat tina barang nu dihakan ku jelema geus ngabogaan cara dapat menghisap dari barang orang yang lain, nyata riba. Kusaha barang riba hasil menghisap, hasil memeres kesan orang yang lain, maka akibatnya manusia kawelas kanya kasasama manusia. Malah aya nama aya paribasa di Jakarta mana surat kabar aya paribasa ABS. Asa Bapak senang biarpun orang lain yang salah. Berurang kaum muslimin tidak demikian. Kita akan membina persatuan umat. Anu dasarna damu kadami walah mukalahmi antamini. Getih kuring, getih aranjeun. Getih aranjeun, getih kuring. Daging aranjeun, daging kuring. Daging kuring, daging aranjeun. Hirupna kuring, hirupna aranjeun. Paena aranjeun, paena kuring. Kuring teh nya anjeun teh, anjeun teh nya kuring teh. Anjeun ceurik kuring ngerek nuju ceurik. Anjeun seurik kuring ngerek nuju seurik. Itulah dasar persatuan muslimin. Nu kurang perlu dicari-cari. Nu perlu kurang diikhtiarkeun supaya benar-benar jadi kanan nasu ummatan wahidah. Supaya orang ulah melanggar dauhan Allah, wala tafarraqu kalladzina tafarraqu dinahum wala takunu kalladzina tafarraqu. Supaya maraneh kabeh ulah seperti jelema-jelema kufur anu tafarruq dina agamana, tafarruq dina kahayang, tafarruq dina pendirianan, tafarruq dina kahirupanan. Tapi urang sahajan kecil imanna, kecil pendirianan, kecil kamawanan, kecil kahirupanan. Tetapi kecil tadi, rek disusun, rek dikuat, sehingga menjadi besar. Para saudara kaum muslimin, dina pengertian-pengertian, anu tadi geus diterangkeun, dina sabagi munajatna, Ibnu Athaillah, au dikecapkeun dina, naon tadi? Kanat mahasinu masawi. Pakai pala takunu masawi masawi. Wa man kana taqaiku da'awi. Pakai pa la takunu da'awi da'awi. Cek aneuna kieu. Hei Gusti Pangeran Abdi. Rek kumaha pi aluseunana barang anu disebut alus ku abdi ku Gusti disebut goreng. Rek kumaha pi benereunana nu disebut ku abdi bener ku Gusti salah. Tangtu mah jadi. Da kajenting ku urang disebut goreng, tapi ku Allah dihukumna bener. Sedang dina antara pandangan urang jeung pandangan Allah kadang-kadang berlainan. Cek urang mah dohiruha jamalun. Kade di dileuna. Alus kadengena. Ngeunah diomongkeunana. Ngareunah ditincakna, lemes dicabakna, tapi wabatinuha jalalun. Cek alamat teh siksa hirusia tegawe teh. Sanajan dia alus-alus ku urang, sanajan dia hade-hade ku urang, dia aku tetep balik jadi goreng. Sabab leuwih bener keneh hukuman pangeran ngahukum ka diri urang, boh salah atau benerna, tibatan panghukum urang anu sakadar pandiri jeung pandenger sapintas lalu. Jadi segala pengakuan ulang asa bener, asa hade. Ieu aing bener, ieu aing hade. Ngan ukur syarat pengakuan bae. Malah kuanina ngakukeun hade ge teh lagi salahna.
Lamun urang boga anggapan yen diri teh geus hade. Ku boga anggapan diri geus hade geus bener, tetela yen urang teh encan benerna. Sabab jelema-jelema nu geus bener mah henteu ngaku dirina hade. Sabab sahade-hadena jelema henteu terlepas daripada kekurangan. Ku sabab kurangna tadi tetep teh jadi sahabat hadena. Tetep jelema henteu terlepas tina sifat ziyadah jeung nuqsannya, tina sifat halal, celak jeung cacat. Ngan cacatna, nah cacat lahirna, ata cacat batinna. Nah cacat syariatna, ata cacat hatena, ata cacat paniatanana. Jadi urang ayeuna nya cara ringkesna saeutik oge sagala kalakuan urang kudu hade bener. Ti lahir nepi ka batin. Tapi kade eta hade teh bisi diaku ku urang teh geus hade. Saeta kahadean teh dianggap asa beunang sorangan. Komo mun ditambah asa ieu aing panghadena, saenga muncul sifat takabur. Eta mah leuwih goreng deui. Para saderek, kaum muslimin jeung kaum muslimat. Sanajan urang geus migawe hade, bareto geus diterangkeun billah minallah lillah ilallah. Pendirian urang boga pendirian billah ku Allah sagala perkara. Naon bae oge minallah ti Allah sagala perkara. Lillah keur nurutkeun parentah Allah dina sagala perkara. Ilallah keur ka Allah dina sagala perkara. Ayeuna urang saera daratang ka dieu. Saritana urang dek ngadarengekeun ngaji. Ta eta teh sanajan nya syariatna dikarepkeun ku diri urang, sabenerna pisan mah urang bogana karep teh sabab dikaresakeun ku Allah urang sina boga karep. Jadi karepna urang migawe kana hade lain kalawan kakuatan iradah urang sorangan. Tapi bener-bener kabeh ge billah. Dalamun urang keur teu purun mah ngan ukur pindah buruan ge tara indit. Da Allah teu ngarasakeun. Kusab Allah teu ngabukakeun hatena sainga eueuh kahayang di diri urang tadi. Kahiji. Kadua, nepi kaprak urang caricing sabar jeung lila. Di pukul 8 nepi ka kiwari caricing kana. Eta teh urang ge kudu syukuran, nganuhunkeun ka Gusti Nu Maha Suci, dipasihan kasabaran, hirup nunggu waktu nepi ka beakna. Bisa na kitu ku ka pitulung Allah kana. Ayeuna urang meunang untung, lain kalawan kakuatan urang. Aya 2-3 kecap. Nepi ka sabaraha jajar, bisa kacatet jeung kaharti. Eta ge lain kalawan kakuatan tapi urang bisa ngarti, bisa na paham, jeung hayang bisa ngajalankeun. Eta kabeh billah ku pitulung Allah. Nepi ka prak bisa ngajalankeun, prakna oge ku pitulung pangeran keneh. Nu geus diterangkeun dina ayat dihandap tadi naon? Wa'lamu annallaha yahulu baina mar'i wa qalbi. Satulina wa annahu ilaihi tuhsyarun. Hal jeung maqam nu batur diterangkeun dina husnul a'mal nata iju husnul ahwal. Al ahwal mawahibun wal maqam makasibun. Dina kata ahli sufi aya 2 perkataan. Aya perkataan hal atau ahwal. Jeung aya perkataan maqam. Malah bedi itu geus diterangkeun. Di tiap jelema aya khotru, kerteg hate. Kerteg hayang goreng, kerteg hayang hade. Disebutna khotru. Tuluy ayeuna kerteg urang hayang hade, beuki remen, beuki lila. Sainga jadi matu. Kerteg hayang hade teh disebutna lain khotru waridat. Sanggeutna ayeuna kerteg anu matu hayang hade sabab dari eling diri urang
hayang bener mung salah disebutna nuru waridil intibah. Hiji nur, hiji pahaman nur teh. Hiji pahaman nya kuring salah jeung hayang bener. Nya kuring kaliru jeung hayang meunang pituduh. Nya kuring salah hayang tobat. Eta teh disebutna nuru waridil intibah. Artina hiji pahaman anu datang kana hate urang sabagi ilham ti pangeran anu ngelingan ka diri urang yen nya urang teh salah. Ayeuna ngagerejeg hayang bener disebutna nuru waridil intibah. Samimkin riadoh urang kuat, samimkin diinget-inget bener loba kasalahan, bener loba kakurangan, bener loba kaeueuh, bener hidup loba salah. Samimkin mendalam menusuk kana ainul basirah urang tadi. Saingga beuki bertambah husu. Ku tambahna husu, urang sahara disebutna nuru waridil iqbal. Kusaha hirup, kusaha pae. Kusaha bener, kusaha salah. Saha nu nguntungkeun, saha nu ngarugikeun. Saha nu maehkeun jeung saha nu ngariupkeun. Dorongan anu samacam ieu ngahudangkeun kana makrifat ka pangeran. Eueuh deui kiwa ti Allah. Saha nu merehees da lain tunuh. Tunuh mah geus diparentah ku pangeran. Geuning kuring teu hees kagarengan datiweuna ge encan pulung sare. Dan geus diparentah mah ku pangeran sina sare da eueuh ganeng. Moal anu ganeng eurin jeung hareudang tibatan urang dina oplet. Tapi da Allah marentah. Ngalangut teh sakitu hulu minang tidak gorge. Paribasa ngaganengan. Da parentah dipaksa sina sare. Tuh urang sare ngajempling dina ranjang katil anu alus. Malah jeung pamajikan, malah jeung kabogo da Allah maksa kudu ngahudangkeun. Ranjang kati jeung simut nu ngajempling. Hudang we. Nah saat nu ngahudangkeunana. Padahal heeskeun ngerangan. Nu ganengan kadang-kadang urang rek niiskeun hate. Lumpat ka puncak nyieun pila. Tapi Allah teu marentah. Kana ruhu riu rawana kudu sare anggur lain dek niis teh tambah panas. Rek sare teh tambah nyileut. Da eueuh nu marentah. Jadi tetela bisana sare teh bener cek pangeran wajaana naumakum subat. Jeung geus ngadamel kami kamaranya kabeh kana aya teh subatan sabagi nikmat. Lamun teu diparentah mah sare mah bisa moal jadi subatan. Malah tambah nyeri awak. Eta teh kudu waspada. Takusab eta para sadaya. Nu matak ayeuna dina nuru waridil intibah. Kusangetna urang terus tafakur. Samimkin tamah eling. Samimkin tamah sadar, samimkin akan mempergunakan pengertian, maka akibatnya akan tambah menjadi nuru waridil iqbal. Hayang yang hareup ka pangeran. Bener dengan pangeran hiji-hijina. Nu masihan nyalametkeun teh. Nah, beut nu dihitung cilaka jadi salamet. Padahal hate geus geus merah we. Da geus hitungan kudu salamet. Tapi make sing salamet, sing sanu nyalametkeun. Tah didinya disebutna nuru waridil iqbal. Atuh kusabab kitu pangalaman jeung tafakur urang nu berdasarkeun dalil ngan hiji-hijina Rabbin nas. Atuh ayeuna ge urang teh rek malikin nas. Rek nyang hareup teu wungkul ka Allah. Sab eta nu mere hirup, eta nu mere pae. Jeung eta nu maksa supaya urang hirup jeung supaya urang pae. Eta nu maksa supaya urang bener jeung supaya urang salah. Sagala sifat paksaan Allah anu ngawujud sifat penang tadi Gusti Nu Maha Suci henteu memberikan kesempitan ka urang. Padahal kami yang berkuasa tidak akan bisa ditawar lagi apa yang dikehendaki. Memang gitu. Tapi lain ayat
adalah satu ayat yang memberikan kemerdekaan. Coba-coba kamu meminta kepada aku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu dapat da'i idadaan. Coba-coba engkau meminta kepada kami. Coba-coba engkau berikhtiar. Coba-coba engkau bersyukur. Walaupun kami sekarang sudah mempunyai kekuasaan dan wewenangan serta sifat pahalnya Allah, tapi tidak akan memberikan kesempitan kepada engkau. Sangusna Allah nurunkan ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Satu undang-undang yang tidak bisa ditawar lagi. Tapi karena kesampunan Rahman Rahim Allah, coba teh namanya. Daek ngadu'a Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamatahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafir. Segala wewenang sifat paharna Allah tidak dipersempitkan kepada manusia, tapi bahkan diberikan satu keleluasaan kelegaan untuk bergerak dan berikhtiar dengan hati yang sungguh-sungguh. Supaya baru karena orang tetap termasuk ayat dawaan Allah, tadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Atawa la in sakartum la zidannakum wala in kafartum inna azabi lasadid. Para saudara, sangatnya orang bener yang harus kalah. Orang ulah eleh ku orang komunis saudara. Orang komunis mah hidupna datara putus asa. Sabab pendirian kieu hidup dan mati aku untuk komunisme. Ya jangan komunis, coba komunis. Hidup dan mati aku untuk komunis. Kajian alam genting kumaha. Kajian ku pemerintah diurang dikuntang banting. Tetap nyelunu terus. Berikhtiar terus. Sabeges janji. Hidup dan mati untuk komunis. Senang kalau aku hidup dengan komunis. Dan senang aku kalau mati di dalam komunis. Maka segala gerak langkah tadi untuk komunis. Cek urang komunis. Numatak dirintangan, digencet, diarangan kumaha lagi. Urang komunis mah teu putus asa. Terus naon nu bisa dipergunakan. Harta bana naon nu bisa terus. Karena hayang dipilido ku komunis kulinisme. Ayeuna urang jalma Islam mengakui tidak ada satu dat yang lebih berkuasa. Tidak ada dat yang lebih murah asih. Memang benar hanya Allah satu-satunya. Nah, atuh urang geus janji dibohongan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pan urang saya na bohong ka pangeran. Urang tukang salat selalu kita hidup di atas bohong. Padahal di payunun Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sanyanyana salat abdi wa nusuki segala kalakuan nu alus abdi wa mahyaya sakabeh hirup abdi wa mamati jeung paya abdi lillahi pikeun Gusti. Nah sumpah ieu nah janji ieu sudah ditepeti dengan janji sabenerna atau masih disalahgunakeun. Tak usah kurang sapoe sakeuting nyieun perjanjian 5 kali encan terhitung salat sunat. Encan terhitung salat tahajud. Janji lagi. Tapi janji urang tadi dikhianati ku di urang pribadi. Tanu matak para sadek, kuring sok rajin unjukan ka pangeran. Tara ai mineng madaku kedua ya. Gusti abdi teh hiji jalmi nu pantos khianat kana amanat Gusti. Pantos khianat abdi Gusti ka diri abdi pribadi ku geus janji antara abdi jeung Gusti. Gesianat abdi karena janji Gusti ini dipiwarangkeun ku abdi ka abdi. Gesianat abdi ka Rasul abdi. Terus satu persatu kahianatan mata, kahianatan celi, kahianatan leungeun, kahianatan suku, kahianatan sungut, kahianatan beuteung, kahianatan hate, kahianatan pekerjaan, khianat ka pamajikan, khianat ka anak,
khianat ka kulawarga, khianat ka satu persatu khianatan nu diamanatkeun ka kabeh dikhianati. Tidak mengikuti perintah Tuhan. Eta kabeh kudu diakui sebagai dosa. Dosa besar. Malah nu kamari tah aya surat gelap ka imah teh nya. Surat poek aya di eta. Tapi atoh jeung seri. Aya atoh na bener kayak si nama. Memperingatkeun ka kulawarga kuring pribadi teu balalenger cenah.